Gara-gara Abah Ocon geus mangkat urang jadi teu sakti. Sugan we ieu aya keneh meureun saktina ieu. Gara-gara Abah Ocon keluar jadi sakti. Bang Kanta Halilintar. Ah. Ngapain, Bang? Oh, di daerah dia jual gantar mah. Ya, kamu lagi kuping. Naon deui maneh ka dieu ah. Yo, kesaktian aing teh leungitan. Tenang, tenang, Bang. Aku kesini bukan mau belajar bela diri. Percuma Bang juga sakti kalau sama Bang Haji di sana. Aneh ngomong aing eleh. Iya, Abang mah gini. Aing mah lain eleh ku Haji Boing, tapi aing ngelehan. Beda we maneh nama produser Brakatak. Brakatak nya. Ya udah, ya udah, Bang. Bagus ngalah aja kok, Bang. Percuma juga. Nih, Bang. Aku ada HP baru dari Medan dikirim mama aku. Tuh. Buat video callan, buat nyari pacar. Dek naon engkol videoan? Boga we sia mah. Ye, bukan engkol sayuran, Bang, tapi video callan yang bisa ngelihat muka lewat handphone. Wih, bisa neangan ka bogo? Ya bisa lah. Abang mau nyari pacar model gimana juga ada di sini. Mau cari model Luna Maya, Vanessa Angel, Cut Tari ada di sini. Bisa neangan model Ayu Ting Ting teu? Ya bisa lah, Bang, kecil itu mah. Artis luar negeri aja bisa di sini. Nih, yaudah nih aku ajarin dulu, Bang, ya. Soalnya aku kebelet beol. Coba jajal. Nih. Aku beol dulu, Bang, ah. Beol. Mules, mules. Sini aja lah. Berak simpel. Aduh. Ya. Oke Google, jangan aing ka bogo. Mang Bolot geus teu cocok bobogohan, cocokna geus boga incu, geura teangan pamajikan lain kabogoh. Anjir. HP ngaledek aing. Tumben maneh henteu budeg. Hebat si HP. Nyaho ceuli aing budeg. Iya nyaho lah, kan abdi sok nonton Brakatak TV. Halus. Oh, maneh geulis teu sih? Urang gelis lah, tapi mun goreng ge moal daek jeung maneh. Sia lamun di dieu ku aing diperkosa da. Emang sia masih kuat gitu? Geus karatan oge. Hajakeun di HP teh. Piceun ku aing ieu. Sok we piceun ari wani mah. Mang, kau ngapain, Mang? Ari ku piceun ku aing ieu HP. Jangan, Mang. Ieu HP ngahina wae. Lain ngahina, Jangan, Bang. Emang maneh geus hina Kang Ocon. Kanta ngaran asli aing mah. Asarua wae orangna eta-eta oge nu kupingna bolot. Tuh kan ngaledek deui aing kan. Tapi Dipiceun ya HP-na. Tapi HP-ku bisa ngomong itu, Bang. Ih, hebat HP-ku, Bang. Sini, sini, Bang, jangan dibuang. Ini mah kiriman dari mama aku. Hedol i gondrong, emang maneh teu boga WC modol di ragasi? Hebat ini HP-ku, Bang. Bisa tahu aku habis beol. Ya tahu dong, maneh ka kota Karawang mau diajar silat kan, tapi guruna geus teu sakti lagi, kasihan deh lo. Cek aing ge ieu HP teh piceun. Ngaledek wae ieu HP teh yo. Ya, ya, ya udah, Bang, buang, buang aja. Kima Ya ini HP ya. udah. Tapi jangan dulu, Bang, ini kan Buang. Dari mama aku. Ah, tapi ya udahlah, Bang, buang, buang. Sok weh mun wani. Ampun, abdi teu bisa renang. Mampus, mampus, mampus kau. Tulungan Goblok kau, atuh. ah. Ngaledek wae tah aing tah. Iya. Tulungan Apa atuh. minta-minta tolong, biarin. Tulungan Mampus, atuh. mampus kau. Lebak lah. Dasar murid jeung guru sarua stresna. Cing pinter tur bener, cing jujur tong bohong, ulah nganyerikeun batur, ngerah hirup loba dulur, raksa ucap lampah. Yang mana ngomong di luar? Jeung tabeat. Ih, Hebat ya HP. Salamet dunia akhirat. Salah, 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 salah. Kasih jeda dulu bentar. Cing jadi jalma soleh. Wah, Ah, balik lagi. J dua. Aing mah lain eleh ku Haji Boing, tapi aing ngelehan. Beda we maneh nama produser Jakarta. Ya, ya udah ngalah aja abang mah. Abang mah nggak ada apa-apanya, udah ngalah aja bang. Lebih bagus ngalah kata aku mah. Lebih bagus. Ah, lama lu. Aing mah lain eleh ku Oh, maneh geulis teh sih. Suaranya jiga nu geulis ieu duh. Buka kesel. Tapi HP ku hebat itu mang, bisa ngomong sendiri. Oh, sorry. Jangan tawa dong. Ieu kesaksian aing teh lalungitan. Tenang tenang bang, aku di sini bukan mau belajar bela diri. Aku di sini. Jadi jelema gede. Wah, ini mah HP. Ini mah teu ngaledek lipat. Iya. Jadi ikutan gila aku. Turut perintah agama, ulah jauh di ulama. Nyobat sareng ahli tobat, dalit sareng para kiai. Hirup kena ku owah gingsir, ngarah aya anu.